Hadirin Mangga Ahli Waris Kesepuhan Mangga Para Raja. Hadirin Sasa Ibu Dewa. Hadirin Ibu Dewa. Ayah Ibu Sekdes, ayah Ibu. Sor-sor-sor Ahli Waris. Dari keluarga besar KKN. Aturan Ibu Dewa, Ibu Sekdes ayah itu. Sekdes deui. Wayangna wayang Arjuna. Bali mana Ibu Sekdes? Hayo mana Ibu Sekdes? Dah hayo mana? Bali mana Ibu Sekdes aya? Anu nepe. Hayo anu pangabakerna Ibu Dewa tajan. Haturan wilujeng. Ye ye. Hatur nuhun pangasihna. Sawayong ning bayu. Itu saha nuntun muning Bapak RT anu saya. Aya Pak RT di haturan digantelan sapu tangan Bapak RT deui itu saha Pak RT da kitu ngeteung ieu Pak RT Bapak kumuh haturan geuning junjunan apa haji anu sayang si horeng geuning junjunan kapan abdi ka dusuh Pak RT Aturan Ibu Sekdes, Bapak RT, Bapak RT deui anu sayang. Kunaon tadi longongan, kapan abdi keur baluang? Kunaon tadi longongan, Pak RW aya Pak RW. Wayang mana Pak RW anu sayang? Wayang nama Pak RW, wayang boga. Aturan Pak Haji, hoyong dibayar laguna. Rincang Ibu Dewa anu sayang, saladang. Ayah Ibu Dewa. Alhamdulillah kami hatur kami dangkeun.